Paham tuh? Henteu. Wainan. Ih, anggota. Urang mah bingung anggota. Ari eta seblak parasmanannya. Saha tanu kawina mang toto? Aduh, ente mah min gitu-gitu acan ge meniket ka jadi pikiran. Ih, mang soalna peuting wae ge umin teu bisa sarebe eta mikiran seblak parasmanan. Astagfirullah, Umin. Ya, matang disebut seblak parasmanan teh karena konsep penyajiannya di mana si pembeli eta nyokot sorangan bahan jeung topping seblak eta di bahan-bahan anu geus disadiakeun. Oh, gitu. Paham teu? Henteu. Wainan cuma aing anu capek-capek ngajelaskeun.